أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Istamir fi ayyi babin tahrimul zalimi wal amru birradi mazlum. Al-awwal bab haram, tahrim haram berlaku dolim dan berita mengembalikan hak-hak yang didolim. Al-mazlum, hak-hak yang didolim. Diawali dengan ayat Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ma lidzalimina min hamimin wa la syafi'in yut'a. Cinta ayat pikeun anu dolim dan tidak ada buat orang-orang yang dolim min hamimin, teman setia, teman dekat hamim, wala syafi', dan yang memberi syafaat, yuta', anu bakal diterima syafaat, bakal manfaat syafaat. Surat Al-Mu'min ayat 18. Jadi orang-orang yang dolim itu kelak tidak punya teman, tidak punya syafaat yang memberi syafaat, bakal manfaat syafaat bermanfaat. Dengan kata lain, orang-orang dolim itu tidak dapat menikmati manfaat syafaat. Terus ayat yang berikutnya, wa ma lizalimina min nasir, dan mewaliyim wala nasir,
dan tidak ada bagi orang yang zalim itu dari pelindung dan pemberi penolong dan penolong. Di orang yang zalim tidak akan mendapatkan seorang wali pelindung wa nasir, tidak akan dapat mendapatkan penolong. Lahai setuju satu. Hadisnya wa an Jabirin, dari Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda, ittaqul zulma, takutlah zulma, kepada kedoliman. Fa inna zulma, sesungguhnya kedoliman itu zulumatun, adalah kegelapan. Yaumal qiyamah, di hari kiamat. Anu bakal kuek dina kuek kiamat teh nusok ngadulim batun, mengambil hak-hak orang lain, menganiaya orang lain. Namun antum ya beda antum geus gede terus ngadolim nuletik, geunah itu ngadolim nuletik teh soalna teu dibalas nuletik teu bisa naon. Maka antum teh bakal harus siap-siap zulumatun, menghadapi kegelapan yaumul qiyamah, di hari kiamat. Jadi tidak boleh mendolimi orang lain, menganiaya, ya kadituna menyakiti anu tanpa alasan sehingga anu itu disakiti itu bisa ngabales. Nah itu bahaya, mazlum. Wattaqus suha, wattaqu, dan hati-hatilah, takutlah, as-suha teh pedit, hati-hatilah pedit, ulah pedit. Fa inna suha, sesungguhnya kikir pedit, ahlaka mangkana qablakum, umat-umat terdahulu, ahlaka celaka, ahlaka teh binasa, mangkana qablakum, siapa umat yang sebelum atau orang-orang yang sebelum kalian. Di umat-umat terdahulu itu binasa atau celaka teh kulantaran pedit. Mata kerayana umat Nabi Muhammad, umat Islam dilarang untuk pedit, karena dengan pedit itu adalah salah satu sumber binasanya sebuah kaum. Lamun antum dikomong pedit, maka lomari antum bakalan ngomongkan ulah pedit naik. Pengalaman bare baheula kitu nu pedit mah sok dibongkar lomarina teh. Diteangan eusina terus bagikeun ka sararea, begitu amok-amokan ka sararea. Jadi ulah pedit harus berehan. Tapi berehan bageun tidak boleh berlebihan sehingga menghabiskan seluruhnya. Di satu ayat wala taj'al yadaka maghlulatan fi unukika, jangan kau jadikan tangan di punuk, diulang pedit deui, maghlulatan anu di bangkol kalian, wala tabsutha, tidak boleh berehan mukakeun ulal basti, setiap kali dibagikeun gampang ngare wae itu sehingga teu nyesa-nyesa. Batak udah malu memasuk, nanti bakal menyesal. Ulah pedit, ulah bageun teuing. Di bageun teuing menghabiskan hak pribadi yang seorang
Ari makhluk letih ka mana nu letih? Di mana? Jadi itu ku pedit eta hamalahu baka bawa kamaranena ala sapaku karena yen sapaku ngocorkeun di ma'ahum getih maranehna. Jadi dengan pedit itu biasanya teh memicu untuk saling menumpahkan darah. Wastahalu ma'arimahum, dengan pedit juga wastahalu mereka menghalalkan ma'arimahum apa-apa yang diharamkan atas mereka. Kulantaran ayana pedit di kaum eta, maka kaum eta kadang-kadang menghalalkan anu haram. Jadi kulantaran dipenta tara merek di bawah. Jadi fokus note atau mencuti seolah-olah jadi halal bermaranehna. Maka awalnya preventif, sedia payung sebelum hujan, sebelum terjadinya penumpahan darah atau pencurian, maka dilarang pedit kudu balageun untuk sama-sama status, sama-sama thalabul ilmi, sama-sama belajar, sama-sama dibekalan, maka harus saling perhatikan. Antum sama-sama naonnya nyantri di dia, maka harus saling perhatikan, harus saling bantulah, ulah sampai ke ayat pedit sehingga pedit eta bakal karenggangan. Terus wa an Abi Hurairah, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu Rasulullah qala la tu'addun al-huquqa ila ahliha yaumal qiyamah. Rasulullah, sesungguhnya Rasulullah bersabda, sakabeh latuan bakal dicumponan, bakal dibikin al-huquq hak-hak masing-masing ila ahliha ka pemiliknya yaumul qiyamah, di poe kiamat. Jadi hak kita, hak jelema anu can disampaikan ka urang kudu sejen, maka bakal disampaikan dina poe kiamat. Misalkan urang teh terdolimi di dunia teh punya hak untuk senang, punya untuk naon, ternyata dihalangi atau didolimi, maka urang bakal dibikeun hak eta. Kanyeri hati urang bakal dipersilakan oleh Allah untuk ditangtukeun di hukuman, dipastikan dina poe kiamat, dipastikan. Makanya setiap orang tidak boleh mendolimi karena hak-hak batur. Oke, batur bakal dipersilakan oleh Allah untuk meminta atau menuntut haknya. Lamun antum ayeuna biasa nekean leutik, hake nu leutik teh dina poe kiamat teh bentak ya Allah, di dunia abdi bisa nanaon ditekean wae. Abdi hayang nek ya ayeuna antum ditekean ku leutik. Lamun ayeuna jelema di dunia ngadu hayam terus, kitu hayam diadukeun da jelema. Tabungan eta hak-hak hayang bebas diadu-adu wae. Bakal dicoba, termasuk nu boga hutang. Lamun di dunia teu dibayar, di akhirat bakal dipersilakeun nu dihutangan supaya nagih. Terus kabeh di hak-hak tapi bakal dibukakeun wala atau bakal dicumpunan wala. Nah, disebutkeun hatta sampai gitu sehingga yuqada lisyati yuqada
dibere balasan kesempatan bikin balas lisyati bikin doma lisya doma jalha doma anu jalha teh kandungan minasyadi karena isyad doma al karena nu berkandung. Jadi saya doma anu berkandungan oke punya hak membalas dina poe kiamat ka doma anu boga kandung. Jadi lamun doma anu boga kandung nabrakan nubrukan anu aya kandungan anu kandungan oke bakal di doma anu kandungan teh bakal dibikeun hakna bakal dibere hakna terus bisa ngabales ka doma anu aya kandungan gitu. Jadi hak-hak dia sangat cumpon itu sadayana. Oleh itu antum tidak boleh mendolimi yang lain anu di bawah antum. Terus hadis berikutnya. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala kunna natahaddatsu an hajjatil wada baina azhur wan nabiyyu baina azhurina. Ketika kami ngobrol-ngobrol, habis saya ngobrol-ngobrol tentang haji wada, sementara Nabi ada di antara kami. Wala nadri ma hajjatul wada, kami tidak tahu apa itu haji wada. Hatta hamidah Rasulullah sehingga Rasul tahmid wasna alai terus memuji. Suma zakara Masih Dajjal, terus Rasul menjelaskan tentang Masih Dajjal. Fa'atnaba fi dzikrihi fa'atnaba panjang nyaman panjang di antara keterangan. Wa qala terus bersabda Nabi, ma ba'asallahu min nabiyyin, tengutus Allah ti hiji nabi min nabi di seorang nabi illa kajaba anzarahu ummatahu ummatahu memberi peringatan ka umatna. Anzarahu ngade-ngade mere peringatan tentang Dajjal ummatahu ka umatna. Jadi ngade-ngade fitnah Dajjal termasuk umat Islam di urang oge dihati-hatikan kade bisi pengalaman fitnah Dajjal kade. Anzarahum Nabi Nuh oge memperingatkan ngingatan ka umatna tentang Dajjal. Wan nabiyyuna min ba'di, para nabi serta Nabi Nuh memperingatkan ka umatna tentang Dajjal. Wa innahu dan sesnya teh iya ruz lamun keluar pikum diaranjeun pama qobiya alaikum min sya'nihi, maka tenyumput ke aranjeun tina kayana falaisa yafa alaikum nya tenyumput kesama. Jadi lamun Dajjal geus bijil maka maksud nyumput teh sama ciri-cirina bakal katingali, moal nyumput deui bakal jelas bakal every eta Dajjal.
Inna rabbakum sayana pangaranjeun laisa bi aqwan. Allah teh lain aqwan. Aqwan teh pecak. Lolong sabeula. Sayana pangaranjeun teh lain pecak. Wa innahu aqwaru ain. Sementara dajjal mah pecak. Ipanuna pecak. Nu mana al-yumna nukatuhu panon anu katuhuna pecak dajjal nu kencana bunta anu nukatuhuna poek beureum maksud teh bari pecak kaana inahu kaya panonna teh inabatun tawfiyah inabatun tawfiyatun teh biji anggur detik begitu maksudnya biji anggur panonna pecak terus panonna teh seperti siki anggur. Ala innallaha harama alaikum ingat sesun Allah haramkeun ka aranjeun dima'akum getih aranjeun wa amwalakum jeung harta aranjeun kahormati yaumikum hada seperti haramna poe aranjeun ieu fi syahrikum hada dina bulan aranjeun anu ieu ala ingat hal balagtu nah kaula geus nyampekeun ka aranjeun cek Nabi teh. Qalu cek para sahabat na'am leres. Allahumma syhad teras Nabi ngadoa ya Allah ishhad moy Gusti nyaksikeun salasan 3 kali ucapkeun eta wailakum au waihakum cilaka aranjeun ungduru praktingali tetep perhatikan la tarji'u ba'di ulah balik di aranjeun setelahku kufaron kana kafir yadribu ba'dukum riqaba ba'din anu silih teungeul silih tebas sebagian aranjeun kana leher buhul sebagian ulah para sehat sepeninggalan Nabi. Terus wa ana Aisyah dari Aisyah mandalai anna nabiya sesungguhnya Nabi saja Nabi qala bersabda Nabi mandalama qida syibrin sahanu ngadolim sekitar sajengkal minal ardi tina tanah maksudnya batas tanah urang dileuwihan sajengkal nu batur dicopot tuwikahu min sab'i ardi maka bakal dikongkorongkeun dikongkorongkeun eta taneuh teh min sab'i ardina tina 7 lapis bumi maka kana perkara tanah mah jangan bermain-main jangan dilebih-lebih batasna harus pas lebih baik hilang 1 jengkal daripada ngambil hak orang 1 jengkal dina masalah tanah juga masalah yang lain itu berat bisa bahaya dikongkorong termasuk ke tanah wae bangsa uang atau barang oke anu disifat hak orang diambil kurang itu tidak boleh aya padina Quran oke maka nalin nabiyyin ayyazul wa may yadlul ya'ti bima dhalla yaumil qiyamah. Nabi mustahil bikin korupsi
saha wae nu korupsi bakal didatangkeun dina poe kiamat ke hasil korupsina terus ditentukeun siksa, dicumpunan siksa. Jadi ke tanah wae naon wae nu hak batur diambil maka hasil korupsina eta bakal aya sebagai bukti dina poe kiamat. Atau lamun antum mah mau cuka copot ayeuna teu kapangi ke bakal rangin bakal barang bawa hasil menang mau dina poe kiamat. Tetap jaga hati-hati. Hiji deui wa Nabi Musa radhiyallahu anhu, dari Abi Musa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha sesungguhnya Allah la yumli lidzalim, menangguhkan bagi orang yang dolim. Menangguhkan teh diantepkeun nu dolim mah kadang jag-jag wae, sehat wae, umurna panjang duraka diantepkeun ku Allah, la yumli lidzalim fa idza khadahu lam yublithu, ngan di mana-mana Allah nyiksa kalau mau dilepaskeun tina siksa. Jadi geus antum lamun bertanya-tanya nah jelema eta doraka tapi jag-jag wae, atawa jelema eta tapi kasebeleun kana Islam teh teresep tapi hirup keneh geus kolot oge gitu nya. Itu teh innallaha la yumli, Allah menangguhkan bagi orang yang dolim. Dan ditangguhkan dia teh dina Al-Qur'an ayat wala yasabadal ladzina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isman, supaya nambah dosa ya, supaya lupa dosa. Aya jelema anu sampai ayeuna hirup keneh bari geus kolot, bari jelema eta teh kana Islam teh terasepeun pisan ngarusak. Tapi ayeuna hirup keneh itu teh ngahajat walau diantepkeun supaya loba dosa. Nah, di mana-mana geus Allah nyiksa ka badanena maka moal dilepaskeun seperti itu. Sumaqara terus Rasul baca salah satu ayat surat Hud, kadzalika ahdu rabbika idza akhadzal qura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimul syadid. Seperti itu siksa Allah di mana-mana nyiksa ke hiji kampung anu dolim, hiji negeri anu dolim, Allah nyiksana betul-betul nyiksa. Inna akhdahu alimul syadid, sesungguhnya siksa Allah alim perih syadid yang keras. Begitu kena bab dolim insyaallah. Anu belum punya kitab insyaallah anu tos nyerahkeun uangna hadapan ayat kita insyaallah. Yang belum sahaja Ripalda Uda, Ibadur Rahman Uda, hai nanti budak kata ke sana. Abna Mubarak Udah nu akhwat masalah. Udah punya ilmu apa? Saya belum. Lia udah punya, udah bayar, sade apa jadi, atau can punya terus, Alipah udah punya Alipah belum sih, insyaallah bayar. Kumpulkan.
Pertanyaan pertama, bagaimana jika tanah dijadikan gang atau jalan untuk melewat ya tes PSMA nya jeung kuliah SMP SMA kuliah dan melemot keneh untuk melewat tanpa izin orang yang mempunyai yang punya tanah. Apa hukumnya? Apakah sama seperti hukumannya? Iyalah harus beda-beda tuh. Jadi tanah mah dipakai naon harus izin kalau buka. Nah, mau pakai jalan, pakai gang itu tetap sok sadaya untuk dipakai fasilitas umum, tetap harus ngobrol, harus izin ke pemiliknya. Jika tanpa izin ke pemiliknya, terus pemiliknya tidak ridho, maka pembuat jalan dan penyuhnya bertanggung jawab karena eta. Tidak boleh di tanah mah bisi aya. Termasuk antum ge jaga. Antum belum merasakan ayeuna. Nanti mah kalau antum sudah dewasa atau sudah berumah tangga, terus saya memiliki sebidang tanah, itu teh bakal terasa antum sayangna kana tanah. Bakal lebar gitu ngabuang sabab lamun segitu dipake bakal dipake batur, lamun diseret urang bakal celaka, lamun teu ku batur teh pertimbangan peureun bakal bicil. Maka di saat ayeuna kudu yakinkeun yen eta tanah mah sementara di dunia teh ala kadar ayeuna daripada nyokot nu batur mending copot ku batur 1 jengkal 2 jengkal. Tanah rada bahaya. Urusan tanah mah selain di masalah dosa, urusan tanah mah di dunia oke sok rudet sebab masalah tanah mah lain masa umur hirup, tapi seumur dunia bakal tuluy nyambung. Lamun tanah ieu bermasalah, misalkan tadi pesantren lain saumur hirup pade. Nah, jadi lain saumur hirup tapi saumur dunia tuluy bakal bermasalah terus bakal bermasalah. Dina masalah tanah, maka jaga hati-hati. Ulah kabita ku tanah milik batur atau tanah anu samar-samar seperti tanah rel. Ayo depan dijualan usaha ke tanah dijualan hak pakai, orang menang hak pakai gimana? Atau mulah kabita penuh tanah itu hak itu lamun sifatnya yang pribadi gitu ya. Peminjam umum kan bermasalah itu umum deh nu boga nanti nu batur terus apa nu boga dasar. Maka hati-hati kalau gitu ulah kabita teh. Terus apakah benar orang yang meninggal setiap pagi dan sore akan diperlihatkan perbuatan yang dilakukan oleh orang yang ia sayang? Akan diperlihatkan perbuatan yang dilakukan oleh orang yang ia sayang. Ini mah kurang tahu ya, yang pada tahu mah pagi sore disogrokeun ka manehna patempatanana pagi sore teh bukan pagawean si yayangna bukan.
di pekerja di tempat teunana pagi sore. Bukan pagawean sia karunya atunya. Lamun anu boga kabogo misalkan teh jelema teh isuk-isuk nongko si ayam keur ngeunah we. Manehna disiksa dikuburin terus ningali ngelajo si ayam keur ngopi isuk-isuk teh. Sore keur jalan-jalan jeung nu sekieun beuki ripuh atuh di kuburan. Bukan gitu atau bukan gitu. Yang pada tahu mah di tempat teunana pagi sore diperlihatkan begitu. Pagawean orang dunia mah geus teu merhatikeun deui. Pagawean di dunia. Terus bagaimana cara membedakan musibah dan ujian yang Allah berikan kepada manusia? Contoh ya corona ya. Corona teh sebagian jadi musibah, sebagian jadi ujian. Dipositif bukan musibah. Jadi sebagian ada ujian, sebagian ada teguran, sebagian ada siksaan. Tidak musibah teh gitu. Tidak musibah teh aya nu jadi ujian, aya nu jadi peringatan, aya nu jadi siksaan. Corona sebagian jadi ujian, keresahan jelema-jelema anu iman bener-bener imanna diuji sampai di mana kaimananana. Terus anu mulai rada lalai ku corona eta diingatkeun ku Allah yen kehidupan dunia teh ada ujungna. Terus siksaan ke jelema-jelema anu lalai kare-kare disiksa Allah ku corona. Sebagian siksaan lumayan luar biasa ku corona. Jadi dina loba mengabedakeun mah kumaha masing-masing mah. Da ujianna mah sama, musibahna mah sama, ngan keuna kanu iman eta disebutna ujian, lamun kanu doraka eta disebutna siksaan, lamun kanu belang betong meureun belang betong bahasana eta disebutna peringatan supaya lebih sadar. Begitu. Itu bisa dibedakan secara tina eta tapi karena masing-masing. Terus jika ada seseorang yang tangannya lumpuh, tangan kanan, terus makan dengan tangan kiri, apabila anggota keluarga yang lain menegur, menghormati, apabila anggota keluarga yang lain menghormati agar tidak merasa lumpuh, mereka makan dengan tangan kiri, apakah boleh? Maksudnya anu normal jadi miluan ku kiri jadinya menghargai anu lumpuh eta gitu. Ini masa keluarga belat semua. Terus pugu batur tema lumpuh mata tangan kiri lumpuh ger urang milu kutungan kiri anu. Itu masa keluarga lumpuh belat semuanya. Gak usah lah, gak usah ikut-ikutan gitu, normal. Adapun anu lumpuhnya bukan naon dah gitu kaya anak atau tidak punya tangan misalnya, jangan ikut-ikutan. Buah-buah nanya ke sarua sakeluarga aja kita. Terus mitos atau fakta? Nah, iya korban gosip nanti piye. Bahasa mitos atau fakta jika kita sering membaca surat Yusuf kepada orang yang hamil maka orangnya ganteng atau cantik. Iya mah cenderung tahayul, bohong, nggak percaya. Mau pengaruh bacaan Quran karena janin nuayat dan rahim indungna mual pengaruh dibacakan surat Yusuf bakal ciga Nabi Yusuf mual di lamun misalkan maca surat Yusuf kanu hamil bakal kasep atau gelis meureun maca surat Al-Lahab ciga saha ya budaya atau lamun surat An-Nahl ciga engang surat Al-Ankabut ciga lancar budakna.
Surat An-Naml jika sireum gitu budakna. Al-Baqarah jika sabi budak. Itulah waktu lapat kali. Dibacaan Quran bukan untuk itu. Nu hamil baca surat lah terserah surat. Budak kasih fatwa bakal tulis kumaha kolotna. Lalu kolotna petotnya petot lah. Lamun si Arsil kawin jeung Surajita maka budakna bakal segede cangkir sedikit. Ulah pikir ulah dipakalan teh sesuai itu. Kumaha beungeut cigasa Rajita urang Citaleutik Arsi urang Ciputat beureun urang Baleendah budak mah cigasa. Wah. Urang real. Moal ciga urang Eropa, moal ciga urang Timur Tengah. Gitu. Jadi teu ku aya Quran mau apa ngaruh eta itu antum ulah kaku kadinya lain ulah kaku ulah percaya mitos kan. Lamun dipercaya maka eta teh kemungkinan antum terjerumus kana kemusyrikan. Biasa baca Quran ke hamil baca Quran mana surat naon teh masalah. Mau apa ngaruh? Lun maca Al-Fatihah pembukaan langsung keluar budak. Terus laki-laki seperti apa yang dicintai oleh Allah? Allah bukan mencintai laki-laki. Itu kumaha? Laki-laki seperti apa yang dicintai oleh Allah? Laki-laki yang meureun kriterianya anu cocok yang perempuan itu maksudnya teh Allah mencintai laki-laki yang kuat, al-mu'minul qawiyyu, mukmin kuat. Jadi ulah lembek, ulah aduh leto, antum teh kudu karuat, fisikna kuat, ototna kuat, otakna teh kuat, qawi. Jadi ahwat lamun deukna nanti ulah anu letoy, tapi nu kuat. Anu kuat, katingan nu kuat kumaha nu kuat mah hasil perjuangan. Anu teu naonnya? Teu mulus-mulus teuing. Lamun mulus teuing mah wah eta mah geus gawe. Di salon tuluy lalaki kitu mah. Anu loba anu aya tapakan lah. Kuat berarti naik tapak codet tapak buduk anu kuat maksud kuatnya fisiknya lah itu ada tanda-tanda lain begitu nu kuat maksudnya fisiknya kuat imannya kuat terakwat memilih begitu kalau dia Allah rasa penuh lamun geus berumah tangga Allah resepkeun ka laki-laki anu ngahudangkeun istrina di tengah malam terus ajak salat ajak salat lain ngahudangkeun tengah peuting ngejak kudaan ajak salat malam Terus, apakah boleh jika seorang perempuan memegang rambut laki-laki tanpa menyentuh kulit kepalanya? Lah, nanaonan. Mudah. Setelah nanaonan artinya. Yang nyaga, sieun haram, bukna, bukna halisna, colot liang irungna. Gak boleh lah untuk biasa. Panasaran hayangnya. Mungkin geus rumah tangga saling cakap teu naon. Anu sabar lah dulu. Terus, ieu kelas sabaran.
apakah melakukan kesalahan kecil kepada orang tua, apakah Allah akan marah? Tidak boleh melakukan kesalahan sekecil apapun. Jika melakukan kesalahan Allah akan marah, ya iyalah marah. Seperti kasus atau kasus cerita siapa kan yang hampir dibakar ku Nabi teh kulana orang tua anak kecewa. Itu teh kulana bukan mengecewakan besar berker sholat itu datang gitu ya. Anaknya ke sholat itu datang sehingga salamnya tidak dijawab dan ke sholat. Itu berulang-ulang 3 kali kan itu teh bukan kesalahan besar sekurang mah. Tapi itu menyakiti orang tua justru besar. Amatnya tidak boleh dibiasakan ada kesalahan sekecil apapun kepada orang tua harus cepat minta maaf, jangan dibiasakan. Orang seperti apa yang hidup kekal di neraka? Orang musyrik anu berkata bahwa Allah ada 3 itu musyrik. Maka itu kekal. Nah, musyrik kekal di neraka sebab nu musyrik mau diampuni dosana ketika dosana kabawa mah. Nu kafir mutlak, laqad kafara rusmu kafir. Itu anu menyatakan Allah tilu atau Allah punya anak, Allah punya saudara itu gus kafir. Maka itu musyrik. Nu musyrik nu kafir kekal. Antum tong nu kekal, nu tidak kekal ge jangan ke neraka. Bebaskan, selamatkan dari antum dari neraka. Terus gimana ieu? Adakah hal-hal yang memang dianjurkan untuk kita pelit? Adakah hal-hal yang memang dianjurkan untuk kita pelitkan? Berarti kudu pelit naonnya. Ieu berarti kan pelit dina naon boleh gitu berarti maksudnya teh. Pelit naon anu boleh? Pelit naon itu apa? Anu pelit dibolehkan. Antum belajar jawaban, tong pelit jawaban, bagikan. Ilmu dan tidak berkurang. Tong pelit, antum tong pelit, disumput jawaban ke. Anak kieu teh punten teh jadi salah. Gak usah pedet lah, lawan batur kebiasaan mentok dina pelajaran teu bisa ngisi bere tiron sok. Antum mau ngadak bodoh mere niron ka batur. Da moal bodoh moal biasa sesuai dengan antum. Ulah pedet teu bageuran berean. Kom wayeuna geus semua para ruh sakola. Cecakan nanti juga lamun sakola ring lamun ayat Quran tiron sampai bebaskeun da moal mata bodoh keur antum lamun senamburan punteuna sarua kembae punteun mah da moal lain eta tujuan sakolana ge lain tujuan keur punteun tapi keur ilmu anggur berbagi-bagi supaya batur nyaur. Jadi tidak ada yang layak dipeditkan, tidak boleh, jadi tidak ada yang layak dipeditkan. Terus apakah takdir orang non muslim ditentukan Allah atau Tuhan mereka? Tuhan mereka, Tuhan mereka mah tidak berlaku dan tidak berkuasa. Ya Allah. Kan beda marane teh nyembahna ka Allah, nyembahna ka Tuhan marane kana patung misalna marane. Tetap ketentuan mah ku Allah kabehanana. Tidak Tuhan mereka mah tidak berwenang apa-apa. Cuma dianggap Tuhan. Terus ketika kita ingin mencari ilmu tetapi dilarang oleh orang tua,
apakah kita harus menuruti orang tua atau kita aya kasusna aya nya anu hayang ngaji keneh ditaheureun supaya gawe aya itu kasus aya nu budakna kolotna hayang ngaji kudu ngaji keneh budakna hayang gawe ya rupanya itu nu itu mah budakna hayang ngaji ditaheureun ku kolotna kudu gawe nu ieu mah budakna hayang gawe ditah ngaji itu kembali pada dasar nama kedua belah pihak harus mengerti kedua. Jadi orang tua tidak boleh memaksakan anaknya untuk bekerja selama anaknya produktif untuk belajar. Dan ketika orang tua meminta maka asal permintaannya tidak salah maka tinggal atur-atur kapan kita bekerja, kapan kita mencari ilmu. Dan mencari ilmu tidak ada batas, terus atur-atur buat di dege aya anu dititah gawe wae ku kolotna padahal tanaga lagi leutik kan tu antum kudu pada disampaikannya di dulu ke antum teh potensi di antum teh punya otak yang punya otot jadi untuk menghadapi dunia itu udah gampang asal punya otak atau punya otot lamun teu punya otak harus menjadi mampu dina otak berpikirna maka ototna pake lamun ototna kecil otakna pake nu otot leutik otak kecil oke tetap rezeki mah aya anu mampu berpikir berat jeung tanagana leutik rezeki mah aya kom lamun nu boga otak meureun leuwih loba atau nu boga otot leuwih loba pake duanana otak jeung ototna dina masalah dunia kabehana lagi bisa banget. Terus apakah sama rezeki orang yang berdoa sama orang yang tidak berdoa? Ari rezeki nama meureun dina nominalna mungkin sama, dina jumlah nama kuantitasna, dina kualitasna bakal beda. Itu batur mau untuk menghidupi satu keluarga 5 orang harus bekerja ekstra kuat, ekstra hebat. Tapi sebagian orang dengan menghidupi satu keluarga 5 orang cukup dengan dia bisa hidup. Yaitu rupa-rupa kualitas. Kualitas mungkin beda, tapi kualitasnya kualitasnya beda. Kualitas beda. Allah menentukan ya. Terus ada hadis berakhlaklah dengan akhlak Allah sedangkan kita semua sedang tidak semua perbuatan Allah bisa diikuti. Sedangkan perbuatan Allah tidak diikuti. Jadi berada dengan akhlak Allah itu bukan dengan perbuatan Allah. Jadi jangan dengan perbuatan Allah, dengan sifat-sifat Allah atau dengan yang tapi berakhlak dengan aturan Allah lah, dengan aturan dengan hukum-hukum Allah lebih gampang dengan akhlak-akhlak Allah yang Allah sampaikan melalui Nabi. Jika tidak sholat Jumat berjamaah, antum teh sholat Jumat berjamaah, catat ya. Terutama perempuan. Sholat Jumat wajib berjamaah. Jika sakit maka tidak wajib berjamaah. Maka sholatnya sendiri. Tinggal itu. Sholat Jumat wajib berjamaah. Al-Jum'atu hakun wajibun ala kulli muslimin fi jama'atin. Jumat kewajiban bagi setiap muslim dalam berjamaah atau dengan berjamaah kecuali 4. Jadi sholat Jumat wajib berjamaah kecuali anu sakit tidak wajib berjamaah. Tinggal gitu. Paham tak teman? Tinggal temilu berjamaah. Perlu perempuan terutama. Maya sholat naon maya hari Jumat?
Salat naon maya? Salat Jumat. Salat duhur. Salat duhur salat Jumat. Salat duhur. Yang lainnya duhur semuanya. Salat Jumat teh wajib berjamaah kecuali sakit, bisa jadi pertanyaan ieu. Berarti anu sakit teh teu kudu berjamaah. Itu pahit atuh bisa. Gung pahit atuh. Jadi ente salat naon lamun teh ka masjid? Salat Jumat teu salat lohor. Hah? Pernah teh Jumat? Cak, coba. Ku sakit perjalanan atau ibu-ibu tidak wajib berjamaah. Itu kudu diganti teu berjamaah begitu. Perjalanan nu sakit anu perempuan hamba sahaya anak-anak tidak wajib berjamaah. Halas fit terus